Naon deui mukjizatna teh nurunkeun bulan, kata kan, ka dunya. Marentahkeun ka bulan supaya tawaf. Ya. Suanten jungjunan lembut nikmat. Teu aya suara anu pangnikmatna di mana di kuping ku celi sahawai angin suantena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya la kalbin, ya la kalbin sururahu kad tawala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi manna 'alaina wa 'alal mu'minin bal wa 'alal 'alamin bi nabiyhi wa habibihi wa rasulih wa sufihi wa kalimihi wa khalilih insani aynil wujud was sabab fi kulli mawjud wal wasilah fi kulli khair wa fi kulli mahmud sahibil liwa'il ma'kud wal hawdil mawrud wal maqamil mahmud wa imamir ruk'is sujud wa imami kulli hamidin wa sayyidi kulli mahmud wa afdali kulli mawlud sayyidina wa nabiyina wa maulana wa syafi'ina wa uswatina wa qudwatina wa qurrati a'yunina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq. Nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma ba'du. Faya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Para jamaah anu kalintang dicintaina, anu kalintang dimulyakeunana, anu kalintang didoakeunana, anu kalintang diharepkeun pisan doana. Alhamdulillah urang sadayana syukur ka Allah bingah amarwata suta bungah kagiri-giri kuayana warna-warni kasayan Allah anugerah Allah welas asih Allah anuku Allah dihujankeun ka urang sadayana. Terutami diciptakeunana junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oge diebrehkeunana mentenanana di alam dunya ieu nu disebut Maulid. Kelahiran
Oke, diutus na mantenanana sallallahu alaihi wa alihi wasallam di muka bumi ieu. Oke, ditakdirkan diutus na mantenanana janten nabi, janten rasul, kanggo urang sadayana. Oge ditakdirkeunana urang sadayana janten bagian ti umat mantenanana. Oge urang kenging anugerah iman Islam, ihsan. Anu hakikat nati Allah wasilah nati mantenanana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dina ieu majelis urang sadayana sami-sami mengenang, sami-sami urang sadayana ngahadirkeun kabahagiaan manah urang sadayana. Oke, sami-sami urang sadayana mengenal langkung tebih karena keagunganana, keistimewaanana, kesucianana, kawangianana. Oke, kaluhuran darajatna, keterpujianana, keunggulanana dina sagala kasayan lahirna batina ti awal dugi ka teu aya tungtungna. Nabi urang sadaya jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anu mangrupikeun hiji-hijina ciptaan Allah anupang dipunjulkeunana tina sagala sisi kasayanana. Dipunjulkeun dina elmuna. Teu aya anu paling berelmu, paling luas ilmuna angin Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge nu paling punjul dina katakwaanana. Teu aya anu paling bertakwa ka Allah anu sapertos Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge anu paling terpuji sadaya akhlakna dina setiap jenis-jenis akhlak anu mulia, nu paling terpuji, paling mulia, teu aya deui kajabi akhlakna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Teu aya anu paling istimewa, paling dahsyat mukjizat-mukjizatna, paling suur mukjizat-mukjizatna dina yuswa karasulan anu mung 23 tahun, 13 tahun di Mekah, lajeng ngalih nu disebat hijrah teak ka Madinah, lajeng di Madinah teh berjuang teh 10 tahun jungjunan. Jadi mung 23 tahun dina kaol anu langkung masyhur. Didinya bruh breh mukjizat anu kalintang seueurna, malah seueur mukjizat anu sadaya para rasul dina waktos
jumenengna di alam dunya teu kakuping kusadayana kaguman mukjizat eta. Teu aya deui nupang diungkulkeunana ku Allah dina mukjizatna anging Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Urang sadayana nguping aya rasul utusan Allah nu tipayun dipasihan mukjizat. Seperti saha Kangjeng Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Naon di antawisna mukjizat Kangjeng Nabi Musa anu masyhur? Anu masyhur Kangjeng Nabi Musa alaihi salatu wassalam tiasa ngabulah lautan. Di lautanana oge danteun. Sanes lautan Atlantik Selat. Mujizatna tongkat tenggelkeun kana bibir cai laut langsung kebrai cai laut ku tongkat. Tapi Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mantenana mah ku Allah dipaparinan mukjizat meulahkeun bulan. Kan? Kajantenan mukjizat beulah bulan. Eta teh lain dina waktuna bulan kaluar sampurna sanes. Jadi mukjizat harita teh seueur. Diantau senanya eta ngahadirkeun bulan lain dina waktuna. Naon deui mukjizatna teh nurunkeun bulan, eta kan? Ka dunya. Naon deui mukjizatna teh, ya? Marentahkeun ka bulan supaya tawaf. Ya. Naon deui mukjizatna teh ngaleut-ngaleutikeun bulan. Bulan jadi leutik. Ya, ngurilingan Ka'bah Baitullah. Dina bulan agung sakumaha biasa. Naon deui bulan bisa cumarios ka jungjunan. Jungjunan cumarios sareng bulan. Kan? Pan ari dina lagu mah ukur kalau bulan bisa ngomong. Kan? Kalau. Tapi Nabi urang mah langsung nyarios sareng bulan. Bulanna nyarios. Naon deui mukjizatna teh eta bulan make lebet kana ieu tah lengan raksukanana. Insyaallah. Kaluar tina ujung sorbana anjeunanana. Naon deui harita mukjizatna teh? Ya. Ngabeulahkeun bulan sareng ngarapetkeun deui. Sebulah ka bulah kulon, sebulah ka bulah wetan, tos jauh rejang dikembalikeun deui. Trek deui ngahiji deui ta bulan. Lajeng dumeus ka jungjunan sallallahu alaihi wasallam lajeng pamitan eta bulan lajeng kembali deui. Sakumaha tingali gede na eta bulan kembali deui. Ya, ka langit. Mukjizat bulan. Bulan dibeulahkeun. Anu mana bumi jeung bulan teh apan jauh leuwih gede
bulan. Kanjeng Nabi Musa meulahkeun cai laut dina selat. Harita Kanjeng Nabi Musa kunaon meulahkeun anakku tatakeun jungjunan kunaon teu ngaonanaon. Digan teu ngaonanaon. Teu kedah capek kudu neungeulkeun kitu ya. Saha atuh Rasul anu dugi ka tiasa meulah bulan? Saha? Masya Allah. Ari eta cenah Kangjeng Nabi Musa alaihi salatu wassalam mantenanana. Dina sapalih mukjizatna teh. Batu diteungeul ku tongkat mantenanana mancar cai. Aya 12 liang, batu teh siga batu hampos kitu aya liangan. 12 liang. Kanjeng Nabi Musa alaihi salatu wasalam nyanak 12 pasukan. Aya nanana. Begitu diteungeul eta batu langsung mancar kaluar cai. Batuna disimpen dina luhureun taneuh. Lihat. Wah, cai siga cai mancur kitu tah. 12 pancuran gitu kan. Sebatkeun dina Quran, fan fajarat min husnata asyrata aina. Pasukan ieu tina liang ieu pasukan ieu tina luang ieu teu ageung batuna teh. Teu ageung. Ari Nabi urang kumaha? Nabi urang mah kantos kajantenan kaluar cai mancer tina sela-sela rema jungjunan anu mulia. Kitu geus. Mancer. Ya. Ribuan sahabat anjeunanana pada ribut. Abdas awadahan kana gariba mun kompan. Oh, para rinuh tuh. Beres sadayana ngeuleut sagala rupa, beres set saat. Ari kaluar cai tina batu mah. Da loba kajadian, gitu kan? Nu ngabor oge nya di ditu di Jelegong. Ribados ngabor cai. Kakarake meureun aya bangsa 3 meter 4 meter jul geduk batu. Ayu batu nate si horeng. Teureun-eureun batuna teh. Terus batu. Nu biasana ngabor teh 2 dinten ge selesai magi nganggo mesin. Tuh. Iyo ngabor nepi ka arek sabulan. Batu terus. Dugi ka siga halu bolongsongna batu. Tos seep diamond nganggo inten batuna. Wah, susah puluhan juta. Umum anu ngabang ngadamelna teh anjeunna anu sok ngabor jalan tol pamariosan tanah, pamariosan geus kitu nya, pamariosan. Jadi tos biasa kitu anjeunna jamaah weya keneh. Ya. Ari tos 32 meter setengah. Kan batu terus sadayana. Kahanap teh beki batu granit batuna teh. Batu granit teh kan sing baru ricak teh nya ngampar batuna teh cenah. Bingung anjeunna. Atas ngampar kieu mah batu granit moal totos deui kahanap jadi taneuh geus kieu mah. Nganti 32 setengah nu di Jelegong itu dicaket makom apa ya pun bapak angkat tangan teh bilih bade ngalih gitu mangga bade di mana daripada ieu nyeupkeun tanagi nyeupkeun atos biasa nagi ukur sadinten mesin ageung atuh sanes nu dikijeruk sanes ya.
kekekekekekekelanan. Kumaha haik musim halodo, hese cai. Kumaha ieu? Manya cai tina batu. Tapi ingat Kangjeng Nabi Musa oge, gitu kan? Ngaluarkeun cai tina naon? Tina batu. Allah kawasa kekelanan. Boga cai jam-jam. Urang tawasul heula. Tawasul heula dina liang cai teh. Sok meuleum menyan. Ya. Hadiah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyuhunkeun ka Allah. Nyuhunkeun ka Allah, ngadua. Nyuhunkeun. Hayang sina kaluar cai. Asupkeun euy cai jam-jam teh ka jero. Asupkeun ka jero. Tos kitu teh. Cobaan we tu ayeuna mah ceuk teh urang sedot we cai nu ti jerona. Mangga. Lajeng teh disedotku sadio jet pump. Kaluar, ai panya teh kaluar teh kitunya rek jol saat. Kan 32 meter satengah bari batu di mana caina. Ari pek teh. Oh, 10 menit, 20 menit, sajam, 2 jam, ngagelenggeng sakieu jam cai. Keur musim halodo entrang-entrangan. Apa almarhum kagungan balong saat dihanap teh kadieukeun cenah caina, digolontorkeun hayang nyaho cobaan, dicobaan. Eta aya kana saminggu-na langkung cai beurang penting teh di saat itu. Ngagelenggeng terus. Nepi ka ayeuna ya. Oh, tatangga sareng ya. Musim halodo teh di ditu, beke teh ayeuna teh sumur eta teh cai eta teh. Tuh. Tina naon? Tina batu. Jadi masih wajar mun kaluar cai tina batu. Jungjunan alam kaluar cai tina. Hah? Atuh da tina kulit, daging. Tulang, urat, getih, meureun di jero teh meureun nya, ieu kaluar cai mancar. Kan. Sehingga para ulama ngadawuhkeun wa afdhalul miyahi ma'un qad naba' min bain asabi'in nabiyil muttaba'. Ari cai nu paang utama-utamana teh anu diciptakeun ku Allah nyaeta cai anu pernah kaluar cenah tina sela-sela remakna jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tos kitu ialihi ma'u zamzamin ya wal kausari. Tos kitu tidinya ngadi kautamaan cai nu diciptakeun ku Allah teh nyaeta cai zamzam. Tina cai zamzam lajeng ngadi deui, kan? Cai nu afdol teh nyaeta cai talaga Kautsar. Tos kitu kumaha? Fanili Misr, summa bakil anhari. Tos kitu cenah cai walungan Nil anu aya di Mesir. Tos kitu mah cenah sasesana cai we sasesana walungan. Tah ieu terjadi. Mana nu langkung hebat kitu. Wartosna para rasul anu tipayun. Aya anu tiasa ngahirupkeun nu maot ya. Tos maot. Ya, dihirupkeun. Kumari jungjunan urang. Jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mantenanana kantos ngahirupkeun ibuna Ramana. Ieu dina hadis pan Ramana ngantunkeun nuju mantenanana di kandung dua sasih. Again?
ibuna ngantunkeun mantenanna nu jumurah kali kene. Mantenanna tos diangkat janten rasul. Dina masa karosulan mantenanna, mantenanna mikapalai ibuna ramana sok sanaos pupusna nyanak iman, sok sanaos nujuju menengna ngagem kana agama Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sebagai mukmin kan, sebagai muslim, nanging jungjunan miharap ibu ramana palai janten umat mantenanana. Dan apan waktos pupus ibu ramana jungjunan teu acan janten rasul. Jadi masih umat Nabi Ibrahim tuh kedudukanana. Nah jungjunan sabada diangkat janten rasul kantos ngagugah kendai ibu ramana. Digugah kendai, gugah deui jang ti jero kuburan, ya. Lajeng syahadat, ya. Iman karena karosulan Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga sabada iman ka Nabi urang harita keneh janten bagian ti umat Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu ngahak kana kaunggulan dina sagala anugerah ti Allah taala. Nah, tos kitu lajeng kujungjunan dikembalikeun deui kana lebet kubur. Ieu hadis ieu didauhkeun ku para ahli hadis. Dina kitab Maulid oke, diriwayatkan. Edinya, ya, riwayat jungjunan ngagugah kendai nujanten ibu ramana. Nah, tuh jungjunan. Sehingga ayah langkung nak naon langkung nate, langkung nate. Tuh dugika ngalihkan hukum umat rasul nutipayun jadi umat mantenanana. Dan mujizat anu luar biasa lain sekedar ngahirupkeun teu kan sanes, tapi malah ngalihkeun tina hukum umat rasul nu tipayun janten umat mantenanana anu ngahak kana syafaat mantenanana anu dahsyat. Karena teu aya hiji rasul anu kagungan wewenang tiasa melaan nu sejen kalawan jumlah pangseurna kan oge tiasa mela anu sejen ngasupkeun ka surga tanpa kudu diproses heula. Angin Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu aya satupun rasul anu tiasa ngagunakeun wewenang syafaat bisa mela anu sanestea engke yaumul kiamah anu pang payun-payuna angin Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga urang singkeng syafaat mantenan. Ka istimewaan ari eta cenah kapungkur mapan Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salatu wasalam anjeunna mah dipasihan ngartos kana bahasa satu hewan, yeah. Ya, jungjunan urang mah ngobrol teh, ya, lain jeng satu hewan nu hirup, jeng tangkal korma, tangkal korma, batu di mana jungjunan ngalangkung, ayah batu ngajungiring, ayah gunung, ayah tatangkalan, dugika Sayyidina Ali karramallahu wajah, mantena sumpah. Malah itu terjadi satu acan diangkat janten rasul. Dan maraca salam, uluk salam ke jungjunan eta gunung. Ku bahasa Arab, assalamualaika ya Habiballah, assalamualaika ya Nabi Allah. Tatangkalan maraca salam reang ke jungjunan. Masya Allah. Tuh.
jungjunan nyarios jeung tangkal korma anu geus pae, tangkal korma anu tos didamel mimbar. Ya kan? Tangkal korma nepi ka ceurik kabangi kadenge ku sararea ceurikna. Keur salat Jumaah keur ngupingkeun khutbah. Eureur atuh sa masjid kabehanana. Kadenge aya anu ceurik ngabangi. Inghak bangun anu kanyenyerian. Jungjunan tengah-tengah khutbah liren heula tina khutbahna. Lungsur jungjunan. Aya lungsur teh jungjunan teh mayun kana tangkal korma. Heu anu geus digolerkeun di sisi masjid. Geuning si horeng sora anu ceurik ngabangingi teh eta tangkal korma. Lajeng ku jungjunan ditangkep. Jungjunan ngobrol sareng tangkal korma. Kunaon maneh teh? Make ceurik. Ya Rasulullah, abdi teh sedih. Sabada paduka kagungan mimbar anu enggal. Abdi teu tiasa deui. Bersentuhan sareng paduka, teu tiasa deui caket sareng paduka. Sono eta tangkal korma hayang caket sareng jungjunan. Nepi ka sedihna. Ceurik eta tangkal korma. Lajeng jungjunan dadawuh ka eta tangkal korma. Kami moal bisa deui make deui maneh. Tapi kami rek milihkeun ka maneh. Hiji di antara dua. Ima ayeuna kene maneh dihirupkeun deui di dunya. Maneh buahan deui. Engke buah maneh bakal didahar ku dua golongan, nu iman jeung nu kafir. Atawa maneh sabar ayeuna teu didiukan deui ku kami, teu dipake deui ku kami, maneh sabar ngan kami janji ke di akhirat kami rek ngahirupkeun deui maneh bareng jeung kami di surga salalawasna. Tuluy engke maneh buahan, buah maneh didahar teh ngan ukur kunu iman unggul. Mana nu rek dipilih? Eta tangkal korma teh ngajeri tangkal korma. Ya Rasulullah, abdi bade milih sabar wae ka ulanun ayeuna. Upami kitu mah abdi milih kewe di surga sareng paduka salalamina. Lajeng ditangkep eta tangkal korma. Begitu ditangkep eta sorakna nu tadina tarik ngenginghakna teh beki dieu beki ngalaunan. Seteu aya deui. Jempe di tangkal korma, ditangkep ku jungjunan. Ieu tertera kajadian mukjizat ceurikna tangkal korma dina hadis sahih. Ditambah dina hadis-hadis sanes riwayat Imam Ahmad. Ya. Komunikasina jungjunan sareng tangkal korma eta, Masya Allah. Jadi lain jeung binatang deui, lain jeung binatang mah, tu kan? Makhluk hirup ima lain tangkal korma nunggus buruk tak gitu bayawak syahadat kajungjunan tangkal kai ugika ngadeheus kajungjunan nyarios kajungjunan Masya Allah tuh dina sisi mukjizat. Teu aya mukjizat anu pangunggul-unggulna. Anu pangseueur-seueurna mukjizatna. Angin jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ongko yuswana jungjunan teh pendek. Tapi dina eta masa anu pendek mukjizat jungjunan siang wengi selalu ebreh. Di mata para sahabat jungjunan, di mata keluarga jungjunan. Jadi para sahabat sareng keluarga jungjunan hari-hari nate, gitu kan? Dibikin bengong, hari-hari nate, dibikin takjub. Tuh, margi jungjunan selalu menakjubkan. Masya Allah, tabarakallah.
Bayangkan jungjunan mah hari-harina we hari-harina ieu mah nyarioskeun hari-harina jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jasadna teh seungit. Kaluar keringet teh seungit malahu. Di mana jungjunan mapah di hiji gang, aya gang sababar hiji gitu kan, jalan sababar hiji. Kapir ge apaleun. Jungjunan tos teu aya, tah ka dieu cenah Muhammad ieu ngaliwatna ka dieu. Di mana apal aroma na seungit na ieu mun seungit Muhammad ieu. Nepi ka kapir ge nyaweun. Eta teh hari-harina seperti kitu. Bayangkeun. Jalmi aya karingetan nya. Karinget jungjunan teras karing keluar karinget wangi we teras jasad jungjunan mah karinget mah wangi itu piraku teu menakjubkan hari-harina dan jungjunan di mana di nucaang siang teu aya kalangkangan salirana di mana keluar karinget dina kening mantenanana sing barurisat siga mutiara anu disimpen ditempel-tempelkeun memancarkeun cahaya di mana dadawuh kaluar tina sela-sela waos jungjunan anu putih bersih percikan teh ludah mantenana di mana cumarios teh eta sing barurisat teh siga berlian anu kasorot ku panonpoe bubuk berlian anu kasorot ditaburkeun kasorot ku panonpoe sing barurisatna teh suwanten jungjunan lembut nikmat teu aya suara anu panikmatna di mana di kuping ku ceulik saha wae angin suwantenna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matak kapir-kapir harita do pada ngawanti-wanti ka babaturanana kade siah kade tong pangih deuleuseung jeung Muhammad. Kade sia tong ngadenge omongan Muhammad. Naon sababna? Yeuh, Muhammad mah aya sihiran ngomongna kitu. Teh. Tuh geus loba deuleu nu tadina ngewa ka Muhammad ayeuna jadi pengikut Muhammad. Nepi ka cul naon cul lembur cul nagri, gitu kan? Ngicirik-ngicirik Muhammad berang jeung peuting. Padahal tadi nama ngewa ke Muhammad teh mata kade ulah nepi ka neuleuh-neuleuh acan ka Muhammad ulah nepi ka ngadenge-ngadenge acan ka Muhammad jelema kan panasaran ya kan heuh nu ngewa make ujug-ujug tibalik kitu da nya atuh gok ningal jungjunan nemeret ningal wajah jungjunan nemeret tungkul geus lain perasaan teh leungit nu disebut ngewa teh leungit ya kan walaupun ayat gitu kan anuku Allah Subhanahu wa taala dikersakeun aya nu rada heubeul ngewana teh tapi ujungna lalebet Islam aya eta oge anuku Allah dikersakeun nepi ka pae we eta mah ngewa ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi kan lain sakedik jumlah jalmi anu iman ka jungjunan teh di atas 130.000 bayangkan nemutkeun sabagian riwayat mah aya kana 165.000-anana cing sobat anu iman ka jungjunan ratusan ribu nu urang Mekah nu urang Madinah urang Jazirah Arabiah nu ti Mesir nu ti Yaman anu ti macam-macam aya nu ti Ethiopia teanya Sayidina Bilal Geban gitu kan tuh lalu beti Islam nyicilik-nyicilik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam betah sasarengan sareng jungjunan musing sangsara balangsak oge ukur gumal kemol mawa bubututan nyicilik-nyicilik jungjunan ninggalkeun Mekah ninggalkeun perusahaan jang ninggalkeun imah nu hijrah jungjung sareng jungjunan di ka Madinah teh urang Mekah urang ditu urang dieu teh direret imah teh direret naon teh direret anak hayang milu yuk teu daek milu ditinggalkeun dulur kulawarga rek milu ka jungjunan
bagja bae teuing mung milu ditinggalkeun eueuh nu direret indung bapa rek milu mangga teu milu teu direret sadayana padang muru kajungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat sono wae sareng jungjunan. Sono wae siang wengi. Hayang selalu neuteup ninga jungjunan. Piraku teu sono atuh da menakjubkan. Si panon teh teu bosen ninggalna teh. Si ceuli teu bosen ngupingna. Kumaha? Ieu irung ngambung wangina aromana teu bosen. Sentuhan salaman sareng jungjunan subhanallah. Pemandangan anu terindah. Nu terindah. Teu aya jalmi anu nikmat ditingali, nikmat di kuping, nikmat di mana disentuh, nikmat di mana caket, nikmat di mana dicium aromana angin jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lain ukur ieu lalaki awewe kolot budak sato hewan oge kapelet ku jungjunan, sato hewan kapelet ku jungjunan, singa panggih sareng jungjunan ngarumpuyuh ka jungjunan, onta guk sareng jungjunan dugi ka kedeprak dugi ka dicium dapa sampai jungjunan. Teu aya reungit, teu aya laleur anu wani entrup dina jasa jungjunan di daerah anu seueur laleur seueur reungit sahabat wah gitu katempelan laleur reungit jungjunan mah teu aya satupun laleur reungit nu wantun cerek gitu kan, gitu kan nincak kana jasa jungjunan anu mulia. Di mana jungjunan keluar di bumi di siang hari gitu kan, begitu keluar langsung mega teh mayungan set ka mana jungjunan angkat ditutur-tutur ku mega di luhureunana. Atau sahabat teh ih beraku teh takjub sahabat teh ka ditu ka dieu ngiring-ngiring jungjunan. Masya Allah istimewa jungjunan. Lamun linggih jungjunan sareng para sahabat selalu pundak jungjunan di atas pundak para sahabat na sasetrip sanes karana jungjunan anu ngabongkokeun anjeun sanes kitu we teu dugi ka aya sahabat anu palay ngabuktoskeun ieu naha unggal calik kitu kan sareng jungjunan sahabat anu pangjangkungna oge selalu naha eta pundak jungjunan jadi selalu di atas. Keun aing keur calik mah bisi dongko. Tah keur leumpang. Aya sahabat anu ngahajakeun anjeun, sahabat nu pangjangkungna, gitu kan? Ari ceuk taksiran mah da jungjunan teh sahanapeun, gitu kan? Ceuk taksiran mah ah jungjunan nuju mapah disele, gitu kan? Jungjunan nuju mapah teh, gitu kan? Direret. Tak-tak anjeunna ku anjeunna dihanapeun anger. Dihanapeun anger ngadak-ngadak surulak sorolo gitu teh ya secara otomatis gitu kan. Nah, dugi ka cenah Siti Khadijah radhiyallahu taala na pernah satu acan jungjunan diangkat janten Nabi yuswa 25 tahun harita janten pedagang Siti Khadijah. Siti Khadijah tos kapelet ku jungjunan masihan hadiah raksukan ka jungjunan mun aya nama ukuran M gitu kan ditaksir jungjunan ya ukuranana gitu kan ya jungjunan ukuran M umpamana teh apa pasikeun teh pas sae saur Siti Khadijah gambaran aya raksukan ti luar negeri nulangkung sae tibatan eta mun ukuranana ageung gambaran kan mun ayeuna mah ukuranana teh XL gitu tah kan da ujung-ujungan coba ka dieukeun Khadijah bawa canak tina lomari pasihkeun ka jungjunan ai rate sarua jeung tadi nah gebuk Siti Khadijah teh nah kieu
Dengan lajeng sasauran di kajungjunan ayak kene kaulanun raksukan bulangkung saya tiata nangis langkung ageng coba ke dia canak deh berarti nama XXL gitu dah hanya airat deh besar wajung lo tadi nama miti istimewa istimewa nah, istimewa nah. Loh Masya Allah jika istimewaan jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jungjunan majang teu kapenak kaberatan teu kapenak kokotor ti gubrak lahir eta teh jang teu kapenak kahamposan ya kan kan urang mah sapoe piraku teu hitu-hitu teh acan berenya jungjunan begitu. Dugi ke hiji waktos jungjunan nyaur hiji sahabat. Bade kodo hajat. Naon kodo hajate bahasa adabna bade kahampangan atanapi kaberatan bahasa adabna te kodo hajat. Nah, dauh jungjunan coba ka ditu ka sahabatna te ka tanah tangkal korma tuh itu di kebon korma ka dieu kitu ceuk kami. Kami rekodo hajat pangnutupankeun pangabentengankeun awak kami kami rekodo hajat teu aya keur nutupan ieu sahabat saking yakin kautusan Allah diraku heureuy nya mun urang mah beureun dianggap heureuy mah sing ajengan ge sing euy kana tangkal kai itu sina ka dia kitu paling-paling dianggap naon heureuy atawa gitu kan mun memang serius urang lagi mikir sababaraha kali gitu kan ya, makanya kudu nyelukan tangkal kai gitu kan tapi kan sahabat mah yakin itu utusan Allah mah tarang hoak tarang hawadul utusan Allah beda jeung urang nah umat tetap pasini deui ya sahabat lajeng sahabat ngahadep karena eta tangkal-tangkal korma sekebonan lajeng sasauran heh tangkal-tangkal korma aranjeun kabeh ayeuna keneh disaur ku jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah bade kodo hajat nah atuh kakar gepok ieu sahabat nyeres kitu goyang tangkal korma sekebonan goyang sekebonan tuli ngajungjung siga anu angkat biar aku tuh bengong atuh lain hiji sekebonan akarna tinu pang gede na nepi ka pangleutik na ngabolosong eueuh nu pegat geus kitu golosor ngaleut eta tangkal kurma tos kitu teh lajeng ngurilingan jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibentengi jasad jungsunan nepi ka rekep nepi ka eta sahabat ayeuna sumpah demi Allah boro-boro ninggal jasad jungjunan ninggal raksu kana kita bisa dikuriling teh saking rekep cenah eta tangkal korma teu kata salami lajeng we eta tangkal korma teh maju deui baralik deui kana tempatna ngasupkeun deui akarna nu gedena nu leutikna kitu blus deui jejeg deui heuh sakebonan sakebonan eueuh tangkal korma geus kitu balik deui kana tempatna eta sahabat lajeng begitu jungjunan jengkar tina eta tempat panasaran palebah anu dikuriling teh dikorehan keusikna teh kali korehan keusikna kitu eta sahabat mantenanana teu menakan dengan kokotor nu aya teh wangi malahung teu aya kokotor nu aya teh wangi malahung tah kitu jungjunan urang Kangjeng Nabi Muhammad unggul dina sagala rupina dina kaelmuanana anjeunna tos nguningakeun dina takwa na elmuna nguningakeun anjeunnana ka para sahabat dina hadis sahih dawuh mantenanana ana a'lamukum billah kami
nupang nyahok-nyahokna ka Allah tinimang aranyen kabe. Wa atqakum lillah, kami nupang takwa-takwana ka Allah tinimang aranyen kabe. Wa akhsyakum lillah, kami nupang sieun-sieunna ku Allah tinimang aranyen kabe. Ya hadis masyhur. Ya, masyhur. Dijunjunan ku anjeun muningakeun kitu dina kaelmuan, dina katakwaan. Teu aya nu nyasamian kana ilmu sareng katakwaanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oge, dijunjunan kantos didauhan ku Allah dina Quran, wa innaka la'ala khuluqin azim. Jeung saestuna hidup Muhammad, la'ala khuluqin pastina demi keagungan kami, demi kegagahan kami, hidup teh aya dina akhlak anu azim, anu kacida agung, kacida agung. Nah, Nabi urang mah ku Allah disaksi akhlakna teh sanes al akhlakul karimah. Pan ari para rasul nu sanes mah dengan akhlakna teh al akhlakul karimah, khuluqin karim, akhlak anu mulia, gitu kan? Sadaya rasul, sadaya rasul. Para rasul ngajarkeun ka umatna masing-masing al akhlakul karimah, khuluqun karim, gitu kan? Akhlak anu mulia. Dibahasakeunna teh al akhlakul karimah alias khuluqin karim. Nabi urang mah henteu. Ku Allah teh didawuhkeun dina Quran, wa innaka la'ala khuluqin azim, sanes khuluqin karim. Naon khuluqin azim? Tegan akhlak anu kacida agung. Azim jeung karim beda. Ingat. Dibentenkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tuh. Dina akhlak anu mulia teu aya nu pangmulia-muliana dina akhlak, angin akhlakna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mukjizat pangistimewana, pangunggulna, pangseueurna, gitu kan? Lajeng kumaha deui? Lajeng irhasna. Naon irhas teh? Irhas teh mukjizat seorang rasul, seorang nabi sateu acan diangkat janten rasul di dunia. Namina irhas. Mukjizat nu cumurang kalih keneh kitu. Mukjizat keneh khawarik kana adat, nu ngabedah kana adat. Kan? Tah teu aya anu kagungan irhas pang istimewa, na pang seueur-seueurna sateu acan diangkat janten rasul di kalangan para rasul, angin irhasna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya dina muludan sok dipesek. Ya? Muludan teh ngagungkeun kelahiran. Tidinya aya nu tanda tanya. Nu nanyakeun. Naha kelahiran Nabi make diagungkeun? Naha ari kelahiran Nabi teh agung? Mun nya Nabi kelahiranna agung, naon tanda-tanda keagunganna? Gitu kan? Di dieu perluna muludan. Muludan teh rek nguningakeun, nembongkeun tanda-tanda keagungan kelahiran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanda-tanda keagungan jungjunan sateu acan diangkat janten rasul, alias ceuk bahasa, teun istilah disebut irhas. Sok we diuningakeun ku Allah. Kajadian-kajadian nu ngahebohkeun alam semesta, nu ngahebohkeun jelema, ngahebohkeun bangsa jin, bangsa setan, gitu kan? Nabi urang mah kitu heboh di kalangan umat para rasul anu tipayun, di kalangan para dukun heboh jungjunan mah. Ieu diebrehkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bade lahir jungjunan teh kajadian-kajadian di berbagai negara anu heueuh tara-tara tisasari we lah istilahna mah kitu.
kajadian-kajadian anu kesimpulanana cek sakabeh para pendeta, cek sakabeh pimpinan agama, cek sakabeh para dukun-dukun, eta teh tanda lahir Nabi akhir zaman. Di negara Paris, kan? Di kota Paris, aya seuneuh anu disembah ku urang Majusi, 1000 tahun teu pernah pareuh. Samemehna malam Senin waktu sejungjunan badai dilahirkan pas parum parum eta pangeran leungit kan heboh sadaya atuh heboh sadaya 1000 tahun sampe mehna teu pernah parum dijaga ketat bener-bener da disembah teh nah atuh malam Senin make parum malam 12 Rabiul Awal waktu sejungjunan harita badai dilahirkan. Itung punya itung sarua itunganana teh. Da geus boga beca marehna hage. Ieu teh cenah tanda lahir Nabi akhir zaman. Raja Kisro anu sarwan, raja gagah perkasa beungharna pohara. Ya. Boga 14 bangunan anu megah tanda kemegahan kerajaanana. Malam Senin Nabi urang dilahirkeun. Kan dina wengi Senin eta ngeborosot hancur ngeborosot depi ka kaget atuh tarat-tarati sasari bangunan sakitu kokohna akhirna dikumpulkeun tokoh-tokoh agama dukun-dukun kabeh dikumpulkeun cik sugan nyaraho ieu pertanda naon ieu teu kaarti ieu bangunan sakitu kokohna nepi ka roboh dina penting ieu kabehanana kumaha eta jawaban kabeh para tokoh termasuk para dukun Kangjeng Raja ieu teh tawis Nabi akhir zaman dilahirkeun. Jadi geus boga cecekelan kabehanana di berbagai negara geus boga cecekelan bahwa engke bakal lahir Nabi akhir zaman tah ieu tandana di negara ieu mah di negara tandana ieu tandana ieu tandana ieu tandana nepi ka nu nyembah kana patung patungna dina malam Senin eta sing jarungkal siga anu ngajejekan yo raremuk kabehanana heboh kabehanana nu nyembah kana patung tapi sararea geus nyaho waduh kieu tanda lahir Nabi akhir zaman tuh jadi tanda lahirna oge teu kan anu nuduhkeun kana agungna eta kelahiran oge agungna eta nu dilahirkeun kan diemrehkeun ku Allah Ta'ala di ditu di dieu. Teh. Tah urang sadayana ngagungkeun kelahiran teh adalah ngagungkeun anu agung. Lain ngagungkeun anu teu agung. Wajib ditekadkeun ku sakabeh umat Islam yen Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diagungkeun ku Allah lain karana diangkat jadi rasul. Tapi diagungkeun ku Allah ti azalina diagungkeun ku Allah dugi ka teu aya tungtungna diagungkeun ku Allah tina cahaya anu pertama diciptakeun nu janten bibit buit kabeh makhluk diagungkeun ku Allah ruhna diagungkeun ku Allah jasadna diagungkeun ku Allah sifatna teu kan sagala anak Nabi urang diagungkeun borosot ke alam dunia lahirna ge diagungkeun nuju murang kalihna diagungkeun nuju bujanganna diagungkeun sabada diangkat jadi rasul diagungkeun sabada wafatna diagungkeun di akhiratna diagungkeun di surgana diagungkeun ku Allah oge diagungkeun ku sadaya makhluk Allah jadi perluna muludan teh meh kitu. Ulah nepi ka urang calutak ka Nabi urang bahaya. Nganggap Nabi urang agung teh sabada diangkat jadi rasul. Jadi memeh jadi rasul mah teu agung. Keur naon make diagungkeun dan Nabi Muhammad ge waktu lahir mah can jadi rasul. Murukan agungna teh karena diangkat jadi rasul. Tah ieu belegung teh ieu teh. Bodoh ieu matak cilaka. Cilaka gede gitu kan. Nganggap ka rasul teu agung memeh diangkat jadi rasul. Cilaka gede siah gitu kan. Lalawar teuing gitu. Manya para rasul nu ti heula jeung umatna iman leuwih ti heula Nabi urangna ge can lahir-lahir acan ribuan tahun kalahir. Parantos iman para rasul nu ti payu ka Nabi urang teh. Parantos cinta, parantos ngagungkeun muji-muji Nabi urang
ngadongeng-dongeng keagungan Nabi urang. Umat para rasul nepi payun, nepi ka nyaho bener-bener karena keagungan Nabi urang. Seperti maranehanana nyaho ka anak-anakna sorangan. Pada kitu disebutkeun dina Quran. Kan? Sebatkan dengan alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Tuhan tak umat rasul nutihula tegas iman ka nabi orang teh. Tangan sebagian wa inna fariqum minhum layak tumu dal haqqa dawhan Allah. Sebagian ti umat rasul nutibayun orang Yahudi, orang Nasrani nyumputkan kebenaran sebagian anak. Kan wahum ya'lamun bari manehna teh sebenarnya mah nyaho persis yen eta teh nabi akhir zaman gitu kan nu ditunggu-tunggu teh gitu kan ai sebagian nama nyala lebet Islam orang Yahudi ge orang Nasrani ge para sahabat nabi teh seueur nu tadina teh pemuka-pemuka Nasrani pemuka-pemuka Yahudi pemuka-pemuka Majusi pemuka-pemuka penyembah berhala gitu kan tah jenten sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unggul dina irhasna tuh unggul dina kakasepanana teu aya kakasepan kabeh jalma teu aya kakasepan kabeh lalaki salam dunya di zaman Nabi Adam alaihi wasallam dugi ka poe kiamah anu nyasamian kana kakasepan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu unggul unggul piraku sahabat henteu reueus teu bahagia teu kan heueun ningal nu kasepna luar biasa ningal anu mulyana luar biasa masya Allah wangi akhlakna agungna luar biasa masya Allah dadauhna pinuh ku ilmu panemu tuh pemikiran-pemikiran anak masya Allah jenten solusi karena segala perkara segala urusan urusan dunia urusan akhirat dugika sakur sahabat anu teras ngicili ka jungjunan masya Allah jenten jalmi anu araragung sadayana jenten para ulama-ulama Allah sadayana jenten para wali-wali Allah sadayana jenten manusia-manusia sempurna sadayana jenten manusia-manusia suci sadayana itu bukan gara-gara naon gara-gara ngicilik-ngicilik Rasulullah ya, nah, ngicilik-ngicilik anu pangagungna ayeuna mah tong ngicilik-ngicilik rasul yang mun urang ngicilik-ngicilik pak ustad we grapek bakal ka aliran elmuna ngicilik-ngicilik ulama we grapek urang teh joloba pangarti namun urang hantem pageye-geye ngicilik-ngicilik teh jeung nu bodo gitu kan nepi ka iraha ge bodoh mun urang hayang jadi jelema pinter kudu sagulung sagalang jeung nu pinter ya mun urang hayang jadi jelema soleh kudu sagulang sagalang jeung nu soleh mun urang hayang jadi jelema anu luas elmuna kudu sagulang sagalang sareng para ulama gitu da jelema mah sok katepaan silih tepaan goreng sok nepa hade sok nepa daloba jelema anu tadi nage teresep nonton kusabab nyobat jeng tukang nonton jadi hobi loba jelema anu tadi nage teresep gapleh itu kan jadi hobi gara-gara naon nyobat jeng tukang gapleh aya anu tadi nage teresep ngusep nyobat jeng tukang ngusep nah depi ka pamajikan ditinggalkeun saminggu dua minggu leungit teh nyandung kana usep lawan nu kitu teh kan loba awewe anu tadi nage ah cicing we di imah teu nyaho moal ka pasar ge jarang taun kali ku sabab nyobat jeung awewe deui nu tukang shopping tukang balanya ah nepi ka disita ku bang imah nage euy ada gawe enak itu nganyukane tuluy teu kan
Kata kade, milih pisau banten kade, tong sagawaya, kade, tong sagawaya. Urang kudu nyoba teh jeung ulama, gitu kan? Kicirik-kicirik ulama grapek jo cerdas urang lagi, gitu kan? Hayang soleh, sok ruang riung tuluy jeung nu saroleh, nyobatna jeung nu saroleh, nyobatna. Grapek itu jadi berubah, dan bakal nepa ka urang. Hade sok nepa goreng, sok nepa, gitu kan? Kartos, tak gitu, yes. Lamun dipesek nyeriuskeun keagungan junjunan, dan mual angus, mesing 100 peting, 1000 peting. Kan itu orang teh mulu nanti tiba dasar, ti jam 2 malah. Ti jam 2 malah nepi ka wayah kieu mulu dan teh ajiban. Nah, mulu dan pamamai, masya Allah, kakarak. Aya mulu dan ti jam 2 nepi ka wayah kieu gitu kan. Masya Allah, tabarakallah. Alhamdulillah, insya Allah barokahna bakal melimpah, rahmatna melimpah. Oge muga-muga iriungan teh sing jadi sabab sakabeh dosa perdosaan urang dihampura ku Allah, sakabeh aib urang ditutupan ku Allah, dipanjangkeun umur, pinuh ku hidayah sareng taufikna, pinuh ku nikmat sareng rizkina, pinuh ku pertulunganana, pinuh ku sagala kasayahanana anugerahna. Oge muga-muga sing ditebihkeun tina sagala balai, tina sagala musibah, tina sagala fitnah, tina kerugian, tina kabodohan, tina kasasaran. Oge muga ditebihkeun tina murka Allah, siksa Allah di dunia, di kubur sareng di akhirat. Maut husnul khotimah, diijabah segala pemaksudan nuhade di mungguh Allah, singkeng syafaatna Rasulullah SAW, dilebetkan ke surga Firdaus A'la tanpa dihisab kalawan syafaatna Rasulullah SAW, ditebihkan tina siksa Allah, ditebihkan tina pakewuh kiamah, ditebihkan tina adabna Allah, ditebihkan tina fitnah kubur, tina siksa kubur, disalamatkan tina patakonan kubur. Wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Amin. Sakitu nu kapihatur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi, ayeuna siap berangkat ke Masjid Agung. Langsung ayeuna keneh meneruskan hanca.